Tingalikeun Kang Ibing kiai hiji-hijina anu ceramahna deukeut tangkal cau. Aing mah nepi ka bingung. Aya kiai ceramah deukeut tangkal cau. Aduh, Gusti aing asa jadi cocodot. Ye. Tah. Urang mieling Maulid Nabi teh ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Leres teu Bu? Geus we lah entong jauh-jauh Kang Ibing mangan hiji we. Salah satu jejak langkah Rasulullah yang harus kita ikuti teu meunang dilesotkeun hiji we nu utama mah aqimu sholah, adegeun salat. Salat, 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 salat. Urang mieling rajaban tiap tahun, muludan tiap tahun, ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Rasulullah itu dalam keadaan sakit masih ke masjid untuk sholat. Ari urang nu mielingna bari jeung tara sholat, Anda telah menjadi seorang pembohong yang besar. Innama yaftaril kadzibal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Sanyana maranehna tukang bohong ini sama dengan tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka itulah orang-orang pendusta. Salat, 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 salat. Kang Ibing mah lamun ceramah tablig akbar jiga kieu terus terang we sok bungah pacampur jeung hariwang. Ari bungahna ieu ningali nu hadir meuni pinuh. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, pira kadar ge ceramah si Ibing, pinuh siga kieu. Bunga, ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Tapi sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang nama lain nanaon sok sieun, lamun aya ceramah si Ibing, pinuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungku. Di Bandung mah nu kitu teh loba keneh, Pak. Di Bandung mah ai di dieu mah sarua. Meureun da teu terang, tapi sim kuring yakin di daerah dieu mah moal beda. Bu, Pak jiga heureuy tapi nyaan hati-hati ieu ciri-cirina zaman, zaman edan. Teu percaya zaman edan, saksian ku sararea. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat pinuh kunu tinggal loler, ari masjid kosong garelo ieu jelema. Anu hayang beunghar, hayang kapilih jabatan, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta hurup kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek meuni sila. Emah abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing ge di kebon awi monyet. Ye ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain sabalikna karunya ka emahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik, geura sok tingali. Beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh, ai mere ka emah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk emah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Eueuh ka karunya sia teh ka emah teh. Ari digeureuh-geureuh ngambek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun mah ka Allah keneh. Ieu mah hanya sakadar perantara. Nah make perantara juga jual beli tanah. Kapan geuning urang ge Kang Ibing? Lamun rek menghadap hiji jelema penting, orang gede, pejabat, tara bisa langsung. Kudu ka satpam penjaga, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heueuh da eta mah jelema. Aduh aing mah. Yeuh Bu, Pak, adi-adi ceuk ajaran Islam jelema mah KBG sarua. Inna akramakum indallahi atqakum, yang dinilai amal perbuatan, iman dan takwanya. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda. Pan jelema mah sarua, teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak, sarua. Tapi dina kahirupan sapopoe sok dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana jelema? Apan ku jelema dibedakeunana gresok. Tukang macul jeung direktur moal bisa diuk ngareneng di kantor, moal nepi ka buluan belut ge beda we anger. Ustad jeung koboy dangdut dina onangan tara bareng beda, Pak. Di beda-beda, apan di dieu ge beda, nu di payun mah make kue. Nu di ditu mah moal, sia nepi ka subuh ge. Tah nu keprok teh hayangeun ieu teh. Heukeun bae ieu mah ada contoh. Ayo teh diomongkeun da kadeuleu. Malah ku beda-bedana jelema mah. Ku beda-bedana jelema mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung paeh. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah mangga tingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngarobrol we mawa kendi da paeh eta mah. Untung di urang macan aya, di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas hiji, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas hiji bapa dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kabina-bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gabeleg marancung ceker. Marake sepatu kelenci. Ya, geus keun bae ka mana we ceramah mah lah. Penting mah rame we. Da teu make seuri mah bubar bangsa aing mah. Tah. Ieu bade naon bapak atuh. Kukulintingan we lieur aing ieu. Ini asa paciweuh. Budak cicing kolot mui. Tah, sok rek motret buru. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi ya, lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebet masjid. Di dinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboy dangdut ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang ti heula sok disap hareup. Doktorandes kapanerian wayahna di tukang. Can ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD ka palengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam. Imam ruku ruku, imam sujud sujud, sadayana kompak di hadapan Kholik sang pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktorandes KB, eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD. Doktorandes moal miluan atuh bisa. Ye jiga seuri tapi nyaan lamun geus kitu kunaon arandika kudu make perantara. He Bapak Ustad, he koboy, pejabat, tukang macul, tukang beca, aya pamenta langsung ud'uni astajib lakum. Geura marenta ka kami, kami pasti ngabulkeun. Itu janji Allah. Carana lain gular goler di makam-makam nu teu paruguh, wa ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Jeung teu ariman sebagian daripada mereka kecuali imannya pecampur jeung musyrik. Sedengkeun inna syirka lazulmun azim, musyrik teh dolim nu gede, dosa nu gede. Sakumaha dosa dihampura kecuali satu, menyekutukan Allah, musyrik. Naudzubillahi min dzalik. Lain kikituan lamun aya pamenta mah apan aya ceuk ajaran Islam, wasta'inu bisobri wasolah. Penta ku sabar jeung salat, eta nu bener mah. Sok hudang tengah peuting tahajud. Beres tahajud pok ngadoa. Henteu bisa ku bahasa Arab, bahasa Sunda we da Allah mangartoseun. Hayang naon? Hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang jabatan, hayang tereh jodoh, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si Ibing mah mentaana ge rada era, Pak. Rek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget eta bari diuk. Warjukni. Warjukni eta bari diuk. Warjukni. Gajung tanyakeun ka ajengan teteh menta rejeki. Warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti beres salat urang paciweuh. Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Ah, da maneh mah ka mana wae salat teh. Salat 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 salat. Keung ayeuna mah kade urang sok poho, bisi ieu mah bisi. Baheula mah geuning taun-taun baheula lamun kampanye we kampanye, wah ti isuk nepi ka sore hidup hidup hidup, ai salat lohor henteu asar henteu ai sia. Balik maghrib teh lapar, salat henteu. Salat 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 keur nu teu acan salat. Tapi sim kuring yakin anu hadir di dieu mah kabeh ge sok salat. Meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji nu encan. Ye lainna naon? Masalakakum fisaqor qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna, naon sababna asup neraka? Maranehna ngajawab, baheula kami henteu salat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Nu teu salat catet neraka jahanam bagianana. Kajeun manggil kiai terkenal di luar negeri, ceramah 2 poe sakali, percuma teu salat mah neraka jung tanyakeun. Kade ta, kade kade salat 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 salat. Arek kumaha urang tingkatkeun iman takwa. Iman takwa itu salat rek kumaha takwa na atuh. Salat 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 salat. Duh Bu, Pak, kullu nafsin za'iqatul maut, setiap makhluk akan merasai sakit dan mati. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum bi burujim musyayadah. Maut bakal datang mapageun sanajan andika nyumput dina benteng perkasa. Oh. Reuweuh gawe pisan ieu mah, nu ngaganggu teh lain bebenyit kolot. Cing kumaha lamun urang ayeuna seserian, ayeuna urang bunga, umpamana ayeuna bunga. Wah, bunga seserian, engke subuh kita dipanggil pulang menghadap hadirat Allah, siksa nu terang. Euweuh nu nyaho. Kumaha lamun ke subuh dipanggil pulang menghadap hadirat Allah. Bayangkeun kumaha lamun can salat. Wah, ngeri Pak. Dina hiji riwayat disebutkeun, lamun dina hiji poe kaliwat salat asar, segala amal perbuatan poe eta leungit kabeh pahalana, terhapus. Urang tadi isuk-isuk nulung nu butuh, nalang nu susah, nyumang masjid, nyumang madrasah, kaliwat salat asar beak ta pahala sapoe eta, atuh kumaha urang? Cing naon pibekeleun balik, tah ieu nu ngeri. Cuman satu, rahmat dan pengampunan dari Allah. Rasulullah nu dijamin lebet sorga sadinten sawengi 70 kali bertobat. Ari urang sok pikiran. Naon pibekeleun balik? Puguh ari ningali di syariat mah. Wah, ieu bapak ustad sorban ngagober, pasti ka sorga karek kahayang. Tayu koboy gondrong yeuh pinuh ku tato ka neraka karek sangkaan. Kajeun ting sorban ngagober, ria saeutik neraka nu ngadagoan. Koboy gondrong pinuh ku tato, bertobat, Allah Maha Pengampun, surga bagiannya. Makana cek simkuring ngan hiji salat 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 itu. Ye, lamun urang tara salat, pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat lah. Di dunya ge geus karasa. Baheula basa simkuring pertama kali pisan rek ka Mekah, punten abdi bodor tapi haji. Jeung mineng ka hajina. Pertama kali pisan rek ka Mekah ku kolot di bejaan. Kade jalu, simkuring disebut jalu. Ari jalu teh hanapun bujal aya hulu. Heuh kapan diganong? Dipungu hanapun bujal aya hulu nu ngaganong gitu. Tong ka mana wae atuh. Kade jalu, sagala amal perbuatan maneh di dieu di lembur di tanah suci mah sok ditemrak-temrakeun pembalasanana. Mimitina mah terus terang we di bejaan kitu teh Bu, jeung sirikeun hate mah. Asup ceuli kenca omongan kolot teh bijil ceuli katuhu, tapi sabaraha kali simkuring ka tanah suci, sabaraha kali ngalaman nempo kajadian aneh nu teu asup akal, 100% saya percaya, teu bisa dia ngapeureuy. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, Masya Allah. Saya loba ngalaman kejadian aneh Pak. Saya pernah ningali di Mekah aya jamaah haji anggota kloter simkuring malah. Di Mekah unggal manehna mandi caina ngadadak eureun saat. Tapi lamun batur anu mandi ngagolontor. Asa si eta mandi keur disabun ge ret eureun. Malah gegedor. Cing Kang Ibing, panguruskeun ieu kumaha carana saya unggal mandi cai saat. Henteu loba omong dipanggil bae di harewosan. Cing inget-inget Kang punten. Gaduh dosa naon urang di lembur nu aya hubunganna jeung cai, ngagukuk ceurik. Aduh rumasa ayi, akang teh keur nyawa sok pedit kana cai. Tah, lebok sia. Malah aya nu aneh, Bu. Apan kari ka Mekah mah kudu sehat? Da teu sehat mah ku dokter kloter ge moal meunang indit. Nah atuh kakara ge bus ka batas kota Mekah, lamun teu sarah mah karek bus ka Bir Ali. Langsung ngagerebeg linglung ya, leungeun teh ngan kieu we jiga nu ngitung duit. Barang dipapai-papai teh tuh muriding, cenah keur di lemurna sok rajin ngarenten-rentenkeun. Bilih kalarasan di dieu aya tukang renten, eureun sia teh doraka. Ngabejaan we. Ku batur mah dilemasan, moal sia ku urang mah. Tuh, malah tahun 84 tah inget hajina Haji Akbar aya peristiwa Mina. 84 mah Kang Ibing ngalaman kejadian aneh, ieu hirup keneh jelemana. Tahun 84 mah saya di Mekah, isuk-isuk, berang, sore, peuting, tengah peuting, subuh, pagawean si Ibing nganter-nganter awewe anu sasab. Eta haji loba kasih Ibing deui, kasih Ibing deui, meuni asa ringsek nganter-nganter awewe nu sasab. Malah hiji mangsa mah aya we nu nyasabna teh urang Libanon. Geulis ibu, eueuh di Bogor ge. Bener. Wah geus di kebun raya ge teu manggih. Nah jig ka kebun raya itu. Teu manggih. Geulis. Main tadi anterkeun ka si Ibing. Masya Allah. Jujur we kajenting di Mekah nganterkeun nu geulis mah sumangat. Imahna teh naik di rumah sakit Ajijiah teh kaluhur kana gunung-gunung batu. Ayeuna mah kakara kapikir Mekah teh panas, Bu. Lamun urang leumpang sirah teh ditutupan ku anuk baseuh 10 meter ge geus garing deui. Ieu mah leumpang teu make sendal dina gunung-gunung batu. Nepi ka ngahuleng tah. Kapanggih saungna teh kemahna ngakuna mah urang Libanon. Begitu beres kapanggih Kang Ibing balik. Balikna si Ibing sasab sampai sapeuting, Bu. Nepi ka ceurik dina batu tah sisi jalan. Bari ngahuleng inget-inget naon kasalahan kuring teh. Nah ari bray teh, Bu, Pak, apan tita tadi ge jiga koreak ieu ge sim kuring teh bintang film. Jujur we lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter-nganter awewe geulis. Tah ti harita saya kapok taradek deui nganter-nganter awewe anu geus kolot. Ho, ai nu ngora mah tuh da lebar. Yo, keun bae. Da Kang Ibing mah kulantaran ke nya ngadongeng seutik, kulantaran di dieu ge bodor, nah da manggih wae atuh di ditu ge pikasirieun. Saya mah inget keur salat eta di hanapun Jabal Gubes, gelombang kadua datang jelema meuni ngajuta meuni heurin. Salat teh nepi ka asa ruku ge hese. Tah hareupeun teh urang Arab jangkung gede make jubah bodas, tah tukangeun eta salat. Ruku-ruku, sujud-sujud, cengkat tina sujud poek. Si horeng hulu abus ka jero jubah. Aduh Gusti. Da kacipta urang Arab sampeana totojer. Meureun manehna teh isi rek ka mana tuh ka dieu. Duh. Tah aya deui pengalaman aneh. Teuing da nya teuing teh ngalaman abi mah. Pertama kali rek init mah di bejaan kade cenah. Ari adat istiadat urang ditu mah urang Mekah jeung urang Indonesia beda. Di ditu mah Bu lamun sepuh cenah dicekelan jangot we moal ngambek. Sok di urang mah cekelan jangot kolot. Ditonjok ta urang. Tah di ditu mah kitu cenah asa ulah ditepak bujur. Ai dicepengan jangot mah teu nanaon. Ai sim kuring mah da jelema lenger. Dibuktikeun tah. Jam 10-an isuk-isuk lah jam 11 berang. Hareupeun kantor pos deket Masjid Jin. Ti ditu aya urang Arab jangkung gede make jubah bodas kuring ti dieu kaitukeun. Jangot teh panjang, cilang-cileung eueuh sasaha. Wah, cobaan sia nekat deh urang mah. Geus pahareup-hareup kerewek we. Assalamualaikum Haji. Ai celengkeung teh, Kang Ibing abdi mah urang Bandung. Waduh era. Nah, siga heureuy tapi nyan intina aqimus shalah, dirikanlah salat. Keur naon urang mealing muludan ari salat ditinggalkeun? Percuma. Ayeuna mah aneh. Lamun tadi isuk-isuk lebaran, Apan urang teh sibuk anu mawarantang, nu ka mitoha, nu ka ditu, nu ka dieu. Beurangna lebaran reupeting tuluy salat subuhna sepi masjid. Ditaroskeun teh ka Bapak DKM, rupina mah cara pekene har. Aya itu parentahna aqimu sholat, dirikanlah salat. Tapi teu nanaon teu salat ke cara pekeneh mah. Eueuh ah. Salat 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 salat. Paingan Rasulullah ngajarkeun ka urang didik salat mah sejak anak umur 7 tahun. Supaya naon? Salah satu hikmahnya supaya biasa. Da sagala ge lamun dididik ti leutik diajar ti bubudak, insyaallah sampai tua terpatri teu bisa lesot. Contoh teu kudu jauh, tah si Ibing. Lain kiai, lain ajengan, lain ustad pila kadar ge bodor, tapi geuning alhamdulillah hasil didikan kolot, lain sombong. Dididik ti leutik diajar ti bubudak tah, ku indung, ku bapa, ku nini, ku aki, dahar sangu. Alhamdulillah. Umur ayeuna geus 60-an tahun daharna kejo keneh. Lantaran naon? Didikan kolot. Sok urang baheula lamun ku indung bapa dididik dahar jukut ti leutik. Di nu hajat teh namru we jukut. Tah ieu contoh didikan kolot nu salah. Mun aya budak ceurik ti peuting, wa wa supaya repeh didik ku indungna. Hayo jempe. Ulah ceurik peuting, tatangga gandingeun. Eta nu alus mah. Apan kolot urang masalah ngadidikna. Budak ceurik supaya repeh disingsieunan. Halik sia jurig tah. Mimiti sia ngacaprak. Rek teu ngacaprak kumaha da indungna ge can kungsi neuleuh jurig. Aya ucing mah disada di luhur kenteng, tah ditumpakan jurig. Geus puguh ucing beger. Cing ciptakeun ku urang sing tenang, arek naon jurig tumpak ucing. Angkot loba, bemo aya, ojek ngabegreg, beca pabalatak, der tumpak ucing apan sidik jurig teu gableg ongkos. Aya manuk Korea we ngaliwat ku kolot urang mah digebah. Bait ka Sabrang, ka Palembang, naha urang Palembang dikorbankeun. Kumaha mun ceuk urang Palembang kabaranang siang. Ngagunuk sia jurig di dinya rek naon. Urang mah budak ngaliwat kana batu gede, tangkal gede, der dididik. Eta ulah kitu. Pararuntannya nu ngageugeuh di dieu. Bilih ka sepak, bilih ka tajong, ieu putu bade ngalangkung. Tuh nyebutna ge putu lain jalabria. Naon akibatna tingali we budak di urang umur 10 tahun hayang kahampangan kanu poek geus teu wani. Lain kikituan atuh. Di urang mah jurig digedekeun ai ka masjid hese. Eueur mah eueur dina TV eta teh loba jurig teh. Dina acara ieu, dina acara ieu jurig-jurig. Ya Allah, si Ibing mah wanian kungsi hiji mangsa mah hayang ngetes ah. Jam 12 peuting, jam 1 peuting di gedong kosong, Pak. Sorangan mah baterai we wungkul. Baiklah kumangke cek urang teh paling kana koran pelawak diakan jurig. Sorangan we ka gedong kosong wani jam 1 banian, Pak. Datang sorangan sepi unaon, tapi bener. Aya selengseng bau nu teu ngeunah. Dituturkeun ku sim kuring ka mana ya bau jigna terus papai. Eureun di dinya di baterean, bener tai ucing. Yo. Kitu deui salat. Lamun dididik ti leuletik, diajar ti bubudak, insyaallah nepi ka kolot matri hese lesot. Balik ti luar kota jam 4 subuh teu kuat ku tunduh, dugsek sare. Karek saparapat jam geus adzan. As-salatu khairum minan naum, meletet mata, da geus biasa. Coba lamun salat mimitina geus kolot, loba gangguan. Arek salat subuh listrik pareum aliran, wah, jeung tunduh, jeung poek, jeung lulungu. Mun diriweuh cupu capa neangan tasbe, mana tasbe teh? Ka mana ieu tasbe? Ari gep indung budak. Mana ieu tasbe? Ari gep. Ieu we heula sementara mah. Ah, kaberangan atuh. Padahal mah heug mikir kajeun poek ge mah nya tasbe gede-gede teuing. Cicing budak tong milu seuri ieu mah urusan tasbe. Ayo salat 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 salat. Ini yang utama mah. Lamun eudek oge ceuk Kang Ibing sok catet taroskeun kajeun ka Bapak Kiai mana ge. Di mana salat beres taraneangan dukun, waduk teu percaya ah. Komo tukang pelet aing mah teu percaya pisan. Arek percaya kumaha tukang pelet di deuleu teh pamajikan tukang pelet jiga gegetuk. Dek nanahaon saya kitu maramiping. Indung jung sing salamet alhamdulillah siga heureuy tapinyaan 62 tahun wallahi can ngajaran diletak jurig teuing pait meureun. Tapi saksian tak usah rarea wani jurig ngaletak demi Allah diletak deui sia. Sok jurig letak ku sia aing malam Salasa, sia diletak ku aing malam Minggu. Malam Minggu mah jurig ge sareungit. Da nya tah para jurig tah para hadirin. Nah jadi para jurig itu kemana wae teh. Tah kitu atuh. Heug salat anu bener ta ini dasar utama mah as-salatu imadudin, salat teh tiangna agama. Atuh nu teu salat mah sarua wae jeung secara teu langsung ngaruntuhkeun agama. Arek naon urang atuh ayeuna muludan rajaban bari jeung tara salat mah salah. Salat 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 salat. Didik sejak kecil, ajar ti budak barudak supaya salat. Ini baru yang utama. Yuk mengikuti jejak langkah Rasulullah mah. Hayang minum tapi era, ah nah era-era teuing. Teu kumaha nepi ka nu ngadengekeun ceramah ronyok dina tembok. Ye di kolong lega, Pak. Tuh. Alhamdulillah Kang Ibing. Saya salat mah rajin keheula ah. Dari urang mah tuh bingung. Lain nanaon dia ai kakarak salat lamun mangih ka nyeri. Diputuskeun ku kabogoh tengah peuting hudang tahajud. Ngadarek-dek bijil cimata. Allahu Akbar. Gusti nyeri abdi ku si Eti tah. Sia. Meunang we Eti anyar cul teh salat deui. Oh urang teh pan bu ari keur aya aduh da eta kabita. Lamun ngaos dina riwayat eta Sayyidina Abu Bakar Siddiq lamun bade salat ka masjid neme ge abdas raraina tos pias pucet keluar karinget pananganna ngadegdeg ngeleper eta teh unggal bade ka masjid neme ge abdas ditaros ku salah sawieu sahabat, ya Amirul Mukminin naon margina salira upami bade salat ka masjid neme ge abdas tos pias diwaler ku anjeunna. Nyaraho maneh ayeuna kaula rek ngadep ka saha? Allahu Akbar, tingkat keimanan yang maha hebat. Centang tuh Bapak Ustaz ge tiasa kitu ayeuna Pak. Dina perang Badar salah sawios pahlawan Islam kapanah, panah nancep jero, dicabut nyeri da make ruruhit. Nah, indah Pak ieu tingkat keimanan zaman baheula kariwaasna ayeuna mah moal aya. Wah, urang mah boro-boro kitu. Sup ka masjid salat 2 rakaat. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, hanya Allah. Nu sajana mah leutik, PBB, rapat RT, beas, pamajikan mitoha babenyit leutik hiling kabeh. Yang penting satu, Allah. Ai urang kumaha? Sok sup ka masjid. Salat 2 rakaat. Allahu Akbar. Aduh, senal poho. Tapi da tadi teh katinihan senal hideung. Nya kamari ge eueuh sabelah. Mangkaning anyar meuli ti Bogor. Coba lamun dibawa ke jero. Heuh da jeblog. Bungkus ku plastik. Ah tapi da moal nanaon sami Allah. Ka mana ari sia? Coba lamun keur mangih ka nyeri keur meunang musibah sigana aya bom ngabeledag di gigireun ge moal kadenge. Piraku atuh urang tere kitu wae. Makana salat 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 salat. Ini yang utama. Alhamdulillah Kang Ibing, saya salat mah rajin keheula tong waka atoh. Fawailul lil musallin. Cilaka maranehna nu migawe salat. Nyaho, nu sok salat bisa keneh cilaka. Komo nu tara mah tiga berusaha langsung. Nu sok salat bisa keneh cilaka. Anu kumaha? Alladzina hum an salatihim sahun. Ialah mereka yang lalai dalam salatnya. Tabu Pak Kade bisi urang kaasup lalai, kaasup taledor. Ari nu disebut lalai teh beda jeung poho. Ari poho mah teu nanaon da poho. Urang keur puasa poho nginum henteu batal, teruskeun we da poho. Tapi sanajan teu nanaon, teu dosa, nu disebut poho teh anger bahaya. Geura sok bapak ti dieu angkat ka kebun raya leumpang, poho teu di calana. Henteu dosa ngan gila. Jol ngagidig we. Ditanya ke batur teh duaan wae Pak cenah. Mun mawa budak gitu. Ye, geus keun bae ka mana we ceramah mah. Seuri tapi mikir. Ari nu disebut lalai dina salat antara lain inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, sanyana salat nyegah tina pagawean keji dan munkar. Dina hiji riwayat disebutkeun lamun jelema nu sok salat, salatna teu bisa nyegah tinu dilarang ku Allah, bukan bertambah dekat dia kepada Allah, bertambah jauh. Ai salat rajin tapi bertambah jauh kepada Allah. Karena apa? Salat-salat nu dilarang ku agama dilabrak terus. Salat-salat nipu jalan terus. Salat-salat ngabangsat beuki. Salat-salat ngomongkeun batur jelas. Tah ieu ngomongkeun batur tah, Bu. Kunaon make Bu? Di luar negeri mah nu sok ngomongkeun batur teh ibu-ibu. Di luar negeri mah. Ai di urang mah sarua. Bari arisan, bari balanya, lamun teu ngomongkeun batur ngaradak jeding. Sagala diomongkeun, tetangga ngabangun imah sa RW nyaho kabeh. Nepi ka nyaho nyicil bahanna. Aya tetangga geulis ku geulisna anyar pindah diomongkeun. Ece resep ningali ibu teh yang baru pindahnya meuni geulis, nya nya meuni siga putri, ngan hanjakalnya tah mimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis, ari salakina meuni jiga perah bedog. Har ai sia. Ngadengekeun ceramah Kang Ibing, balik ti dieu tarohan si Ibing diaromongkeun. Ece ti kadeukeutan mah jiga monyet kajeun. Lamun urang sok ngomongkeun batur teh kade wailul likulli humazati lumajah, cilaka setiap orang yang suka mencela dan mengumpat, cilaka. Matak lamun rek ngomongkeun batur ingat ceramah Kang Ibing, ditahan we. Aya naon ece? Geus. Lainna naon bisi kieu. Ayeuna ngadengekeun ceramah, ayeuna unggeuk-unggeukan jiga nu heueuh, balik ti dieu dar ngarobrol. Tah kadenge ulah sok ngomongkeun batur nyai doraka. Nya geuning ece teu meunang nya, nya. Matak dari mulai sekarang mah ulah ngomongkeun batur nya ceu. Nya ulah ah, ulah jiga si ibu itu tuh. Ai sia. Salat-salat mabok selebor jalan terus. Kade tah? Ye mabok selebor kade ye ulah nepi ka asup ta ka Bogor. Ya Allah ya Rabbi, Kang Ibing mah kabisi aya pemuda di dieu nu sok mabok di selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak polisi jeung bapak kiai benten. Bapak kiai mah anak muda, jangan suka mabok, eta teh haram, sumuhun terang. Jol bapak polisi, jangan mabok, itu melanggar hukum. Iya, tahu. Lain kitu ka budak ngora mah sah turut mah ajengan koboy. Adi-adi barudak ngora bisi rek mabok, heueuh, jung tah eta ustad. Oh si Ibing manian akajeun, tanggung jawab bisi rek mabok, mabok, jung, cek si Ibing. Asal syaratna hiji, tong kapanggih ku jelema. Tah, matak lamun rek mabok neangan euweuh jelema di imah kosong, bawa minumanana, kunci sorangan, cek si Ibing boleh mabok ulah kapanggih ku jelema. Euweuh jelema, euweuh, nginum. Awas tong kapanggih ku jelema, nginum. Memeh nginum tanya heula, aing jelema lain. Jelema kapanggih keneh entong. Kumaha lamun kieu asup di imah kosong, euweuh sa euweuh nginum. Memeh nginum tanya, aing jelema lain. Lain aing mah monyet. Sok, mangga geura marabok monyet. Jelema mah ulah, monyet mah bebas, rek naon mah tahan monyet. Ya bisa ya barudak ngora nu sok selebor sok mabok, entong nginum pel BK, entong gitu lah lebar duit, arak segala Jennifer entong lebar. Bisa yang ting mabok di bejaan Kang Ibing, ke bubaran tina ceramah ieu, praktekeun. Bisa yang mabok mahakan teh kotok. Tong loba teuing setengah ember insyaallah mabok. Jaba ku polisi moal dina naon. Mun ditanya goler kunaon ieu? Darti kotok Pak. Geus. Eueuh nu darti kotok dibui. Siga heureuy tapi sok pikiran. Nah, urang kabina-bina teuing. Kade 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 kade. Tah, kemudian salat-salat neangan rejeki anu teu halal dilabrak terus. Tak ieu nu ku sim kuring rek dititipkeun mah. Neangan rejeki nu teu halal. Margi Rasulullah pernah mengingatkan, saya ati zamanun ala nasi la yubalil mar'u ma akhadha minhu aminal halali aminal haram. Menurut Rasulullah bakal datang suatu zaman di mana orang mencari rezeki tidak peduli halal dan haram, yang penting hasil. Moal cirina zaman ayeuna nya Bu. Ayeuna mah waranian tingali berita koran, tingali dina TV, berita bangsat unggal poe aya. Ti mimiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya. Sigana jelema zaman ayeuna lamun teu maok nyeri awakna teh. Taya dongeng ye, dongeng bangsat. Ieu mah dongeng. Ieu dongeng bangsat. Bangsatna bangsat kalapa. Ari malingna tengah peuting, terekel naik kana tanggal kalapa, da sepi. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tangkalna kaluar, barang ret ningali bangsat langsung ngambek. "Hei, keur naon maneh?" Eta bangsatna henteu gugup, kalaka ungeuk bari nanyakeun, "Bade tumaros Pak dupi jalan ka langit ka dieu." Nu bogana ngahulang rek ka mana ari sia. Geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal zaman ayeuna ye, kade. Buah ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal tah anu disebut suap menyuap, sogok menyogok. Kade ayeuna mah hayang lancar gawe, hayang kapilih jadi anu duit we. Hayang ieu duit geuning sok aya, alah ibing, ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu ye. Contoh di hiji kantor, geus kantor nama naon lah, ngaranna CP Brekbek atau PT Adu Belajar. Si ibing boga jabatan penting. Aya jelema penting mah tanda tanganna mahal. Jol hiji bapak, punten Pak Ibing nyuhunkeun ditawis ieu serat. Mana? Kudu mah beres. Tret. Kumaha cek si Ibing? Aduh, nggak bisa cepet-cepet nih. 2 minggu lah. Aduh Pak Ibing da seratna bari dianggo pageto. Oh mal bisa. Kahiji pegawena lagi sibuk. Kedua usum hujan. Katilu encan usum duren. Kaopat monyet tekok. Kalima cucurut monyong di teangan we. Aduh atuh Kang Ibing sing hawatos lain teu hawatos teu bisa. Aduh nyunkeun tulung teu bisa. Tuluy ngaluarkeun amplop nyunkeun kebijaksanaan Pak. Ieu mah etang-etang kanggo meser monyet. Tah. Ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si Ibing. Sebenarnya mah berat tapi tong loba omong ieu. Lamun saya si Ibing wani sogok menyogok ku ajaran Islam diancam arrosi wal murtasi finnar, nu nyogok jeung disogok asup sia ka neraka duanana. Hati-hati cek bahasa Inggris nama be careful. Terang ibu be careful? Adina bicio? Bicio, bimimin, be careful. Zaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri. Ah ibing ieu mah lain nyogok, da saya mah teu menta. Heuh di mana sok aya nu disogok menta? Aya nu wani nyarita, sogok abdi sok, sogok jol cebek ku awi. Ayeuna mah tong bapak-bapak, tah ieu ibu-ibu. Ibu-ibu mah kaum wanita, istri mah lemes perasaanana. Wantun ibu nyarita kitu ke bapak budak? Sogok sok. Nya sogok suah. Belum lagi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari rizki yang haram, api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya. Lamun urang dahar rezeki nu haram, maling, nipu, korupsi, suap menyuap, jadi daging bagian neraka jahanam. Kumaha lamun kadahar ku anak urang? Ieu nu ngeri mah. Bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak? Tega ngagabruskeun barudak. Rek kumaha urang jadi budak boga budak soleh dari para banana ku rezeki nu salah. Ibu hoyong gaduh putra soleh. Ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain. Sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh urang lieur nepikeun talatah. Jang soleh, bejakeun ka uwa soleh. Isuk didaguan di imah Mang Soleh jeung aki soleh. Kade si soleh jeung si soleh samper. Cek nu dititah teh hidup soleh cenah bener. Tuh. Nah, yuk yuk. Tah, enak bagian akhir ceramah geus tong panjang teuing. Yeuh seueur sepuh nu ningalian erloji. Oke, sekedap deui Pak, kagok. Bagaimana caranya supaya urang ulah tigebrus neangan rezeki nu teu halal di zaman yang begini mah geus lah sing paralinter syukuran we tasakur bi nikmah. Waskuruli wala takfurun, mangka salukur ulah kufur nikmat. La in syakartum la azidannakum, kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan, wala in kafartum, tapi kalau kufur nikmat, inna azabillah syadid, azab dari Allah itu berat, orang mau kuat. Salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur paribasa Sunda tungkul kasempur, tungkul kasempurna. Ya ingat wae aing ka imah mitoha teh. Aduh Gusti, kumaha ieu teh puguh jadi ingat kasempur. Soalnya dia teh nyimpang. Aduh Gusti. Tungkul kajukut tangah kasadapan. Hartina hirup mah tong ningali wae ka luhur, bandingkeun ka handap. Da melihat ke atas terus mah lain syukur, hawa nafsu. Ngabanding-bandingna ka luhur. Batur mah imahna gedong gede, saya mah jeung heurin jeung bilik. Tong ningali ka luhur, tingali ka handap, berapa banyak orang nu can boga imah. Anu rumah tangga anakna 5 genep masih keneh caricing di perumit, perumahan mitoha. Tinggal ngadagoan diusir. Batur mah gaji sebulan bisa meuli motor, tingali ka handap. Berapa banyak sarjana ge yang nganggur, anu can digawe, apa teu bersyukur? Khusus ke ibu-ibu, kaum wanita, wanita karena pengaruh wanita mah gede. Zuyina linnasi hubus syahawati minan nisa'i. Dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat pada wanita. Tuh ibu, matak lamun caroge, lamun salaki ngareret ningali nu geulis, entong sok ngambek. Malah mah kudu bersyukur. Alhamdulillah nuhun Gusti, geuning salaki abdi teh normal keneh tah. Ketibatan ke salaki hayo we ngareretan mebikang berat. Menang ningali nu geulis menang sekali eta dari Allah, 2-3 kali jangan, dari setan sekali we. Aduh geulis, Allahu Akbar geus. Tanu kadua anu teu meunang, di mana imahna nya ta eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pa salaki batur mah mangmeulikeun kongkorong bapak sakali. Bapak salaki batur mah imahna geus dilotengkeun. Pa salaki batur mah geus ganti mobil. Bapak salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri. Pa salaki batur mah. Pa salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tuh bapak salaki batur mah kawin deui. Nanya ari bapaknya ngeunaheun. Paling ngecek bapak teh sebenarnya mah embung emak tapi ya terpaksa lah. Atawa lamun aya salaki batur maot, kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu bantu nyarios ka caroge, tuh bapak salaki batur mah maot. Nanya bapak mah hirup keneh nah ari sia. Ya, ulah ngabanding-banding jelema masih disangka wungkul, si A nyangka B, B nyangka C, C nyangka D jeung saterusna. Hese. Da ari silih sangka mah Kang Ibing boga babaturan di Bandung ngora keneh. Paling kolot ge umurna 45 tahun, tapi beungharna Pak. Masya Allah, tanah ratusan hektar teh lain bohong. Pabrikna we di Jawa Barat aya sampai ke Sumatera, Lampung, Padang, Palembang, Medan. Beunghar, mobil anyar ngajajar, villa di ditu di dieu. Lamun gering diopna luar negeri. Jepang, Australia, matak basa panggih Kang Ibing nanyakeun, ngeunah sia mah jadi jelema beunghar euy gering ge ka Jepang. Apa jawabnya? Alah Kang Ibing, saya mah di Jepang di rumah sakit. Tingali ku dokter, saya mah ngarokok geus dilarang. Kopi geus teu meunang. Uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang. Anu haseum teu meunang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan. Ngahuleng. Nah keur naon loba duit sagala teu meunang. Mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang, kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jojodok, taraje, hakan kabeh. Heuh taraje teh ibu. Jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat, 5 sempurna. Ah, urang mah 4 sehat, 5 seubeuk. Coba nu beunghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing da loba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh, angon kacang deui. Nanti malam masih ada angon kacang juga. Isukna saatkeun nepi ka hideung, angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan we terus. Jelema beunghar mah eta bubuahan ge meuni lengkap geuning, aya apel, aya anggur, pan urang mah limus digorogot. Jeding-jeding kana bibir. Ye. Allah mah maha adil. Mata kurang kudu bersyukur ge. Ulah boro-boro rejeki eta panyakit teh geus meunang ngatur. Jelema beunghar loba duit, percaya henteu panyakit nanangtang duit, jantung, liver, kanker, sakali ka dokter ratusan ribu, jutaan. Jelema leutik, panghasilan saeutik, eta panyakitna irit, bisul, roromeheun, paling berat hapur. Aya di dieu nu geus ngajual imah gara-gara roromeheun. Eueuh, ka dokter ge tara, rek naon ka era-era. Sok ibu lamun ka dokter ditaros ku dokter kumaha nemalan. Sakit apa bu? Ini merarome. Naon roromeheun bahasa Indonesia na? Paling ngecek dokter, oh merarome mah gampang, menggusruk. Nanti juga menyager. Oh, naon kemana di mana ya kiai ngebahas roromeheun? Taena penyakit hapur. Penyakit hapur pan ubarna ge gampang digosok ge kulaja cager, henteu cager antep sina belang. Paling eta tangan nu nanya, pantos lami janten meong tutul geus. Urang teh sieun-sieun teuing. Ya, Allah yang Maha mengatur rezeki. Rezeki mah ulah sieun Bu, ulah ulah. Ulah sieun rezeki mah. Masya Allah, Kang Ibing mah ngahuleng. Lamun ningali di ti Sumedang ka Bandung jam 10 peuting, eta nu dagang awi di rodaan disurung lempang ka Bandung sabaraha puluh leunyer sih centang teu payu kabeh. Sok tingali nu dagang coet. Ibu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu. Tapi tukang coet anakna hirup. Bari jeung coetna paling di tukang 2 dihareup 2. Da moal 5 juta hijina coet. Encar nu dagang taraje sok digigiwing. Malah simkuring mah di daerah Bandung simkuring aya babaturan simkuring hirupna dapat ngajualan tai domba. Nya ti unggal kandang dikerukan dicanakan sakarung 2 karung terus dikana kol buntungkeun ditarik ka Lembang dipake pupuk engkol saminggu 2 kali 3 kali. Eta tina gara-gara tai domba unggul pan jadi beunghar Bu. Pan terkenal juragan waduk. Aya juragan waduk. Tengenah tungtung. Ya. Ya. Makanya lamun urang hayang bersyukur mah hirup teh teu loba kasieun. Ah, geuning ieu bisa susurian. Mun aya wartawan luar negeri moal percaya, mah nya nu maneh teh babarakatakan kieu. Da lamun isuk aya pengumuman resmi, ibing beas geus 500.000 sakilo, ah teu kudu sieun. Asal tukang beca we sakali narik 2 miliar. Ngan jauh ti Medan ke Bogor. Ti Bogor ke Medan, wah balik ti Medan teh ceker tinggal sajengkal. Tukang becana teh nyamun. Samaruk Medan deket. Ca 2 miliar, iya cenah. Makaning mawa lomari. Karek samot Karawang ge paes. Tuh. Sok urang geura engke uih tina pangaosan ieu ngarareunteung. Ningali beungeut sorangan dina kaca, timbul syukur. Nuhun Gusti rarai abdi teh sakieu endahna. Ieu sosa disimpen duanana di dieu pas pisan. Daek ibu diberi gaji 100 juta sapoe, tapi panon dina curug. Memang nu mani ngeunah kana liang koncik. Tapi nyonya samal ribu lain lewat. Nya, da Kang Ibing mah embung tah gaji mana Ibing samiliar semenit. Samiliar semenit, tapi liang irung nyareup paluhur daek. Kumaha rek nyingsing. Misalnya lamun hujan ngaberekbek. Kudu nyieun kenteng dina tarang lieu.